Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyya ba'dah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Amma ba'd. Para jemaah dimuliakan Allah, alhamdulillah. Urang dina yogi biasa dipertemukan Allah, biasa melaksanakan silaturahmi. Mudah-mudahan ngajadikeun wasilah karena dulu urang terutama masih jauh berdosa, dia masih dikuatkan iman Islamna, dia masih dikuatkan tauhidna, kalayan diberkahkan ke ilmuna. Mudah-mudahan nyicing dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah dina ieu waktu berbasare menjelaskan tentang masalah manusia selama ini diberikan kesenangan atau kebungaan anu kena ngajadikeun wasilah secara syariat ataupun secara hakikat. Karena di dunia ini tiada lain manusia selalu mendorongan dengan keinginan hawa nafsu, dengan kedorongan dengan hawa nafsu, terus mengikuti dengan dorongan hawa nafsu. Sedangkan kita besok atau lusa mungkin seperti apa kita pulangnya, atau membawa amal, atau bisa kembali atau belum, tinggal cek sekarang, bukan besok ngeceknya. Kalau kita cek sekarang berarti ketahuan. Inilah yang mengatakan kalau datang dari atasan pekerjaan ternyata diedit, kalau sudah diedit ketahuan belangna karyawan, ketahuan korupsi karyawan, mungkin dikeluarkan, mungkin dikerjakan, cuman diberikan SP. Ketika manusia kalau sudah diedit akan datang rasa ketakutan. Bila mana manusia sudah merasakan dirinya sendiri meresap korupsi, ketika datang tahun pasti sibuk untuk mengumpulkan dokumen-dokumen walaupun palsu. Karena takut ketahuan, mungkin rasa ketakutan, takut dikeluarkan, tidak dikerjakan lagi. Kita secara bongkar, kita pun sama kerja, atau kerja dari Allah, kerja atau mengabdi kepada Allah sebagai hamba. Disebarlah di dunia, yaitu orang sibuk pekerjaan kesana kemari. Ketika manusia sibuk dikerjakan, apakah merasa dikerjakan oleh aku atau merasa diri sendiri yang bisa kerja? Itu akan ketahuan. Tiada lain yang tahu editan atau audit ini. Kita selama ini kerja sebagai hamba korupsi atau enggak di sisi Allah. Ada korupsi secara syariat ataupun ada
juga korupsi secara hakikat. Siapa yang mengaudit ini? Yang di atas, atau manajer, atau yang punya perusahaan. Kita pun sama, diaudit oleh Allah. Wahai para jamaah, datangnya ke sini berarti siap untuk diaudit. Amal perbuatan kita ini selama ini, kalau kita kerja atau sebagai hamba, sekarang ngaji datang ke tempat ini diaudit. Marilah kita cek di dalam surat dalam Al-Quran, surat Al-An'am ayat 44. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma nasu ma dzukiru bihi fatahna 'alaihim abwaaba kulli syai' hatta idza farahu bima utu akhadnahu baghtatan fa idza hum mublisun. Urang contohkeun heula kana manusia anu selalu lupa. Palaman nasu ma dzukira bihi patahna abwaaba kulli syai. Bila mana manusianya tak sadar, mulai lupa kepada Allah, mulai lupa kepada Allah, atau mulai tak daek secara syariat, tak daek ngalaksanakeun sholat, tak daek ngalaksanakeun ngaji, tak daek ngalaksanakeun apapun yang secara perintah secara syariat kepada Allah, terus telah mengikuti dengan dorongan keinginannya hawa, maka Allah akan membukakan pintunya kepada orang itu. Cuman Allah membukakan pintu itu bagaimana? Contoh orang ngalaksanakeun geus mulai poho ka Gusti Allah, salat sadang-kadang masih syariat ini teh. Urang kadang salat sakasampurna, ngaji sakasampurna, manakala dek ngalaksanakeun salat oge can sadar, dek ngalaksanakeun ngaji ge can sadar. Terus dengan mengikuti dorongan hawa nafsu, maka Allah akan membiarkan kepada orang itu, kepada iblis yang selalu dianggap Tuhan atau duit dianggap Tuhannya, patahna abwaaba kulli syai, bakal dibukakeun ku iblis, dilancarkeun ku iblis. Usaha gampang, bisnis gampang, nipu gampang, ngegarung gampang, dagang laku, setiap ngomong terus diikuti dengan wah, sodakohna gampang, sagala-gala ku Allah dibukakeun eta pintu kesenanganana. Hati-hati. Dibukakan pintu kesenangan, pengen mobil, tinggal halo, Fortuner berapa sekarang? 200. Tolong besok kirimin tunai, lain kredit lain. Wah, yang minggu haru. Mercedes berapa sekarang? Tolong
kirimi gampang pewajikan roncong harera imah mewah gampang neangan duit itu, gampang neangan duit ka awe, gampang nyadung, gampang duit gampang terus ku Allah dibukakan lewat iblis. Ngaran kesenangan duit goib dibuka serba pokok nama serba digampangkan gitu kia gampang. Akhadnahu abwaba kulli hatta idza farahu bima utu akhadnahu baghtatan, ketika sudah senang. Masya Allah, ketika manusianya sudah senang, mobil tinggal tincap gas tekung si nincap, da aya supir anu nincap tinggal celek karena mobil ker molor, tinggal ngeunah weh reup sare tinggal pencet AC. Wah enak lah, surga dunia. Tapi tidak waktu sholat isya sholat oge geningan rezeki mah geningan gampang. Anu sarolat oge tuh ustad kopeahna geus galur beurit, bajuna kawas ngaleleh gitu, coba geus laleh gitu, itu nu sok sholat matak barudak mending kena cara aing. Terus manusia seperti itu akan bersenang-senang akan kemewahan yang kita rasakan. Falamma sumadugro utu akhadnahu baghtatan, ketika kalau sudah senang-senang akhadnahu baghtatan, maka itulah Allah akan mengambil lagi dengan keadaan kaget. Cokot deui ku kaula cara nyokotna padahal manehna mangumpulkeun teh ting taunan ting sabaraha tahun 2 tahun 2 sampai ka 20 tahun ku Allah mah tinggal naon saurang we ayeuna dititah ku Allah, malaikat nyekel angin gerakeun bea anu menang ngumpul eta teh menang capek. Teku angin air cokot lewat pecut ngarana pecut nanti Allah. Malaikat itu diperintah, wahai malaikat sapu kadinya bea seketika kun bayaku. Padahal ngumpul naga ya Allah. Ape mungkin cai mah kumaneh we ape nitah we Allah kasaha ka jelema supaya sirik anu deketna kana hatena siga nyekeskeun naon, nyekeskeun korek mawa bensin teu pira saliter alungkeun ka dinya jang na bisikan dina hatena alungkeun sagur diduruk beak. Allah itu gampang melakukan seperti apapun lewat manusia, apalagi secara manusia budak nuker mabok atau napi budak ngome bensin aina terus nyekeskeun bensin sagur itu Allah semuanya. Akhot baghtatan ya Allah bujang ieu teh menang bapak ngumpul sagur
sekaligus ge gampang. Aya Allah ngambil na harta itu bila mana syubhatu kira akhadu bagtatan itu bagaimana Allah ngambil aya nu mangrupakeun ngambilna di nyeri. Di dalam batinnya sakit sekarang mobil itu. Dah kusabab tadi ieu mah ngaji BPJS sedikit. Supaya ulah datang penyakit stroke. Daripada kieu mah ayeuna maneh geus ngumpul harta, geus ngumpul pamajikan, geus sagala ngeroncong itu geus lah kusab semua. Hei jin, Kerja. Kerja. naon Gusti mah ge kerja. Kerja maneh. Kerjaana kumaha Gusti? Turun kana suku. Tadi dina sirah somong turun kana suku kabeh. Turun kana suku. Na suku berat jadi satru. Satru berat. Geus setruk itu kumaha? Nu tadi na tinggal gitu ieu geus setruk. Mulai Dek dinyeri ku Allah. Nak maneh ku sombong-sombong teuing. Ayeuna iblis maneh tadi mengikuti dengan ku kaula diperintah kepadamu untuk melakukan mengikuti dengan doronganmu. Sekarang mulai kerja. itu iblis tundukan ka Allah. Iya Gusti. Abdi bade tunduk ka Gusti. Karena aku diperintah olehmu. Disuruh turun naik darah tinggi. Ke bawah, turun naik dan terus berobat ke sana kemari. Habis. Beak dinya nyeri. Masih keneh teu sadar barang arek beak. Ya Allah, harta beak pamajikan minta cerai siapa ripuh teuun kitu. Nah disebutkan rezeki istijron itu ya Allah. Bagi Allah itu lamun kadang-kadang terus-terus ayeuna urang capek secara logika ngumpul-ngumpul karena pasti capek karena masih kene manusia di dalam syariat anu ngumpul-ngumpul rezekina manusia anu ngumpul-ngumpul hartana. Coba lamun di teangan anu ngumpulkeun harta tong manusia. Mana ayatna baca surat Al-An'am keneh ayat 31. 31, 32, 33. Bismillahirrahmanirrahim. Qad khasira alladziina kadzdzabu biliqa'illah hatta idza ja'atuhumus sa'atu baghtatan qalu ya hasartana ala ma faratna fiha wa hum yahmiluna awzarahum ala dhuhurihim ala sa' ma yarzuqun wa mal hayatud dunya illa la'ibul lahum waladal darul akhiratu khair lilladzina yattaquna fala taqilun. Allahu Akbar. Ceritakan dulu ini secara syariat. Karena di Indonesia mulai kesenangan dan gampang piduiteun. Bisa ayeuna mah jangankan ayeuna kerja keras wahai para jamaah. Cangkang aqua senal butut oge jadi duit. Nu
disebutkan rongsokan anu dulu mah dibuang ternyata sekarang digampangkeun ku Allah. Dengan kegampangan ini cari rezeki, Masya Allah Rabbuna Karim. Tetap manusia tersadar lekdut rongsokan kopiah butut, baju butut, katel butut, imah butut oge laku. Kunaon ieu teh Allah teh pangna sampai ka seperti ini karena manusia palamana geus loba nu bohong. Geus loba anu poho ka Allah. Ieu teh ayeuna ngala duit teh ku gampang komo lamun otak jalan mah Bisa neangan duit jeung paribasa sabari diu bisa dagang susu di imah, bisa dagang palangkakan laku di imah, dagang seblak laku di imah, bahkan dagang palangkakan anu meuli lagi urang irian. Ya Allah, dina TikTok, dina Facebook, dina YTB gampang. Ku gampang banget sih. Baheula mah dagang susu ka jalan make baju ketat oge teu laku kaduit. Coba ayeuna mah make CD di imah dipoto langsung kirimkeun ka Mang Isep kana TikTok. Laku. Di like, di komen, di share. Sadar teu eta urang. Astagfirullahaladzim. Ieu syariat, kakarak syariat ieu teh. Di audit da kakarak syariat geus sada. Masyaallah. Batak lamun teu buru di kiamat ke teh ayeuna. Selaku ya dong. Geus nikmat sebenarnya mah. Meuli bohlam geus di imah, meuli dega geus naon da atuh. Sadar teu geura ieu manusia. Allahu Akbar. Banding ku geus disenangkeun ku Allah. Akibat loba anu paroho ieu teh ka Allah. Meuli cangcut, meuli BH, meuli colok huntu, colok jeuli, colok liang tai, colok. Ya Allah, Rabbul Karim, jangan pepajikan kiri nama TikTok. Allahu Akbar. Ini ayat deh. Pada badasya batu kira patah. Iya teh kita buru-buru sadar manusia teh ku Allah. Tapi disenangkan, dinikmatkan, menang teu sadar karena wah enak sekarang. Lewat Presiden Pak Jokowi sekarang harus diprioritaskan tentang masalah sambungan ayeuna naon jaringan-jaringan diperbaiki supaya rakyat Indonesia itu sarana. Subhanallah, disinilah manusia tak sadar. Jadi lain cuma ukur barang dunia,
Ternyata nu disebutkeun ayeuna aurat ge gampang dijual. Nah ayeuna mah gampang. Naon mah hese asal otak. Tapi urang mah hese we geuning duit. Da sira mah ngadagna takokah nu didaana oge. Sirahna masih kene kelak teu mikir-mikir. Tapi coba aya lamun otakna jalan tang ting tung tak otak teu jalan. Ngan halus lamun ayeuna urang otak jalan kesempatan keur urang hatena geus jalan ke Allah. Dunia akhirat akan ketemu itu. Di dunia kita rasakan nikmatana, di akhirat karasakan nikmatana. Itu mata disebutkan ilmu tungtut dunia siar teh ieu mata sok ayeuna mah rek neangan rezeki silahkan cari rezeki. Awas ini pala manasya mandukiro. Apakah jadi ini mengamanfaatkan kerja manu torikoh. Waduh iya bener waktuna ayeuna euy. Waktuna neangan duit hate urang tetep ka Gusti Allah, tapi ieu kesempatan pi duit teu. Terus sok manfaatkeun. Awas poho. Bisi ka bawa ku batur. Silakan. Karena hatena tidak akan condong karena urusan dunia. Hati akan condong ke Gusti ketika masih dalam keadaan buta. Disitulah Hanif bakal condong karena urusan hawa nafsu. Silahkan cari rezeki. Karena yang mencari rezeki tiada lain diperankan ke Allah. Silakan. Kirang bara secara bisa merek maweh kasasama. Digelar sekarang mencari rezeki. Wah ini mah Ustadz cenah terlalu omong ngaji tentang ini tapi didominankan. Silahkan. Asal ruhaniyah titik. Jangan hanik kesalati Allah. Tetap Allah yang berperan. Silahkan. Awas condong. Aktifkan sirul asal. Kemanapun kita mencari rezeki, dimanapun rezeki kita jemput, aktifkan sirul asal. Ketika selalu aktif di sirul asal, insya Allah akan datang rezeki barokah. Datang dalam tubuh kita pun ngalir terus keluar masuk. Ya, tuh Mang Irman mulai aktif memang. Lab dagang gabuh, dagang pacul, sok kalinya di TikTok kalinya naon. Silahkan manfaatkan. Palangka kabeh beli-beli. Tuna dagang-dagang di dagang palangka kan awas. Nah, kenapa itu harus dilarang? Allah itu berperan loh. Mencari rezeki sebesar-besarnya, awas sirul titik. Hanif condong ruhani ke Gusti Allah. Awas bila mana ayeuna urang ka Gusti Allah lupa didinya, awas mahjubun bimalahi, akan terhijab lagi oleh harta. Karak boga rezeki setik ngaji geus mulaimu, karak boga gelar setik ngaji geusmu, berarti itu Hanif mahjubun bimalahi, geus kehalangan itu mahjub. Nah didinya tak ayeuna ku Allah geus digelar matang tong aneh loba nu korupsi, tong aneh loba garong, tong aneh loba motor, tong aneh ari geus apa mah jemur hehe gini datang HP aneh, datang motor aneh, tiap tahun ganti kolot tebetak aing teka beli motor TMX tahun 2008
bahkan pajak lagi 14 tahun teu dibayar-bayar aing. Ampun, pajak tuh, tapi itu pernah diamankan ku polisi 14 tahun pajak teu dibayar. Dan tiga sekaratan surat lagi SNK lagi sekaratan. Biasa nu karatan teh da beusi da eta mah geus jadi beusi surat-surat. Kalahkeun diisingan motor, diisingan hayam, keun bae mah. Dari ka mana atuh? Kita neangan nobring itu. Geus aya barudak, geus. Kita aing cara capek. Kata kok geus aya ditakokak sok. Allah na geus aya di ditu di dieu. Jika ngawung aya budak Mang Isep tengara resi di Ciaul aya ke mah mama guru muncul Cibarengkok aya tuh Aam angkot Cibanen bakal gelar 2 kudu capek-capek sagaranten aya Baheru berarti motor teu kapake dong henteu mata geus karatan so insyaallah karena titip so Allah gelar silakan palang nasional awas titip cukup rohaniana aktifkan sirul asar kemanapun kita pergi tetap sirul asar aktifkan qad khasira teman-teman rugi alladzina kadzabu biliqa'illah orang-orang yang suka dusta pertemuan dengan Allah. Pertemuan dengan Allah hatta idza ja'athumus sya'ah baghtatan. Wih, mantap. Rugi bila mana orang mencari rezeki ke sana kemari sirur aktorna tidak aktif. Keun mawa di audit ayeuna ieu. Rek di audit ya para jamaah. Nu ngaudit naga Allah. Tanpa Allah enggak bakalan bisa. Jelema ngarasa-rasa sudah ketemu dengan Allah. Jalma sudah merasa dengan keimanannya kepada Allah. Sudah percaya kepada Allah. Ini secara hakikat. Ngomong percaya ke Allah, percaya ke malaikat, ternyata bukti nak diaudit. Bukti nak omong percaya ke Allah, tapi ternyata ketika melakukan sholat bukan Allah yang ditemui, ternyata yang lain ditemui. Berarti itu orang bohong. Konhosir rugi. Manusia kesana kemari melakukan infak atau sedekah karena Allah, karena Tuhan masih nama, maka di dalam batin akan mengatakan itulah aku yang sedekah. Gak mungkin kalau manusia
belum ketemu sama Allah, di dalam batin kita tangan bersedekah atau ngaji atau apapun yang dikatakan amal soleh, tak mungkin Allah yang melakukan itu mungkin. Pasti diri sendiri. Bohong gak? Bohong tuh. Jelema lamun model gitu bohong teu ka Allah. Berarti bohong dong. Anti muharamatun ala kulli kadzib. Anjeun surga haram hukumna diasupan ku jelema tukang ngabohong. Selama ieu umur dimulai 15 tahun sampai sekarang umur 40 aya 50 yang 60 hirup teh ngan digugulung teh gede dam. Paingan loba angin ngebohong syariat mah teu ca urang mah jujur itu munafik namanya, lain di mulut lain di hati. Qad khasiro. Ngaku-ngaku ayeuna urang sudah bertemu, ternyata ketika ayeuna urang sudah ngaji, ternyata kalau pos lagi ngaji kadang sadar, kadang kagak, kadang sadar. Awas, berarti ngabohong. Nah, ayeuna manusia masih dalam keadaan ternyata rugi kadzabu biliqo arabi, pertemuan dengan Allah. Hatta idza ja'at humusah, ketika Allah memanggil. Ini Allah memanggil hatta idza ja'at humusah. Ini urang cerita syariat lah. Urang cerita syariat lah karena selama ini banyak syariat. Bila mana manusia yang selama ini terus melakukan dosa dan dosa, serba secara mulutna karena Allah, karena mulutna Allah Allah. Ketika datang na poe kiamah kaget, ya Allah, geuning kita poe kiamah geus datang matahari ti belah kulon. Dajjal geus muncul, geus ayeuna jelema teh, jelema bakal kitu kabeh ayeuna. Jelema ieu, jelema ayeuna ieu. Jelema bakal jelema berpikir jelema ahli syariat masih dalam keadaan syariat kene, bahkan berpikir manusia itu kedatangan kiamat kehancurannya dunia. Kehancurannya dunia ini, Masya Allah, jangankan yang masih di dunia ini, yang sudah maut oge nunggu kiamat ayo nunggu kiamat ayo. Contoh kita aina di alam dunia, ketika datang kiamat diberi ciri tentang masalah dunia seperti ini. Karena ini kiamat sudah dekat. Kiamat sudah dekat karena di Arab sudah begini, di perang sudah begini, Israel Palestina. Terus Allah Subhanahu wa taala telah menghancurkan dengan bumi atau angin atau tsunami. Manusia hati-hati, para kiai, jangankan para kiai, para ustaz, wahai para jamaah, wahai para kaum muluda, wahai para kaum mustami'in mustami'at yang dimanapun berada, hati-hatilah, sekarang sudah dekat kiamat karena sudah muncul doa itu. Tukang ngaji dina muludan kenaik sina tukang ngaji dina muludan pasti karena kiamat sudah dekat. Sana waktu kiamat pasti
Manusia akan berbondong-bondong banyak yang selalu datang gempa, mulai datangan ke masjid, mulai datangan ke tempat pengajian, mulai datang ke tempat-tempat ayeuna tobat anu eureun tararobat kusabab hati-hati diperingati Allah. Setahun can datang keneh kiamat balik deui kana togel. Setahun can datang keneh masih keneh dibalik deui. Itulah manusia yang masih keneh belum dikehendaki, belum dibuka. Hanya iman dengan rasa ketakutan, hanya sholatna sholat dengan ketakutan, hanya tobatna dengan tobat ketakutan. Bukan tobat karena Allah, bukan sholat karena Allah, bukan sodakon karena Allah, tapi dia mas sodakoh mengpenghirup keneh cenah harta urang manfaatkeun, mengpenghirup keneh ayeuna urang ngalaksanakeun tobat, ayeuna urang ngalaksanakeun hirup urang hajian heula, lain karena Allah, masih keneh karena sesuatu lain ka Gusti Allah. Mata besok atau lusa akan kembalikan ke semula. Itulah napas. Kok bisa begitu? Memang seperti itu. Setan dan iblis akan mulai kerja. Disitulah wahai hambaku, karena engkau itu adalah sebagai hambaku Tuhannya aku. Sodakohkanlah dulu hartamu. Sekarang kiamat sudah dekat tuh, kiamat sudah dekat, lihat tuh, sudah digempakan tuh di Cianjur, sudah kiat buru harta, terus dibisikkan supaya beak harta engke leuwih parah deui, neanganna deui, bahkan bisa mujah. Disese teuing urang neangan deui tuh, balis mah gitu. Pinter kah? Pinter. Manusia bodoh. Allahu Akbar. Sadayana kiamat sudah dekat. Kiamat sudah dekat. Dielingan. Hei. Ieu kiamat sudah dekat, buru eta harta. Hei, kiamat sudah dekat, buru tobat. Hei, kiamat sudah dekat, buru ketong ngaji. Geus beres ngaji karena ketakutan, lain ngaji karena terus menyekutukan Gusti, teu eureun teu sadar eta manusia. Rek sadar kumaha da nu nyadarkeun oge rek sadar kumaha manusia kada teu bisa. Innallaha la yughayyiru. Allah tidak akan menyadarkan satu kaum kecuali dah sadar diri sendirinya. Eureun tong maksiat maneh, ke maksiat bisi paeh keur ngalaksana maksiat. Eureun heula. Jepring berita. Yalah, guna kata. Adunya laibun permainan. Main. Wa mal hayatud dunya illa laibu wa lahum. Tuh ceuk Allah. Ngantes sadar kehidupan dunia itu adalah permainan. Akhirat. Allah laibun walau. Geus lah eta geus dicaritakeun sok ngadenge wae meureun ti para kiai, para ustaz, ge para tokoh ngajelaskeun dina bab hadis dan dalil. Udah itu mah paham. Dan ieu mah kudu dipahami ku urang. Eta geus secara rahong mungkin urang sok rajin mulu dan nerangkeun gitu karena mungkin dina YouTube aduh geus apa. Tapi rek nyaritakeun ini isi daripada ayat ini.
Al-Qur'anul Qadim. Qad khasirul ladzina kadzdzabu biliqa'i rabbi biliqa'illahi ta'ala hatta idza ja'atuhumus sya'ah. Ternyata manusia akan rugi bila mana manusia dalam ruhaniyahna membohongi kepada Allah, itu munafik. Manusia yang selama ini ngaku-ngaku iman ke Allah, ternyata iman kasalian di Allah. Hatta idza ja'atuhumus sya'ah, sehingga napika datangna kematian sa'ah. Kematian sa'ah, kiamat sa'ah, waktu. Manusia kebohong, gak mau ngaji, mau ngaku Allah, datang kematian. Hah? Ini teh datang mati? Hah? Ini teh kiamat di sisi Allah. Kiamat dunia ini akan dikiamatkan. Badan ini akan dikiamatkan. Kaget, wahai hambaku, engkau waktunya kembali kepadaku. Wahai badan hambaku, engkau waktunya kembali ke tanah. Akan kuhancurkan, akan kukiamatkan. Kaget bantatan itu. Kaget. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al-insanu ma laha yawmaidin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhala yasdurun nasu astata liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Allah telah memberikan tahu kepada hamba-hambanya mengguncang. Allah akan memberikan tahu kepada hamba-hambanya mengguncang badan. Ternyata manusia nanti sadar-sadar diguncang secara syariat bumi ini, diguncang secara hakikat badan ini. Berarti semuanya pernah diguncang. Badan ini diguncangnya dengan dorongan hawa nafsu, keinginan hawa nafsu, sampai ke sana kemari terus diguncang. Capeklah. Kalau sudah capeklah, harus begitu, harus begini, harus bayar itu, bayar ini. Ternyata capeklah. Kalau sudah capek ahod naubak dan ahod, ketika melaksanakan sudah capek, wa kharajnahu wa qala al-insan, akan dikeluarkan semuanya. Itu nyambung dari ayat tadi, palaman nasyumatukiro. Kalau sudah capek seapapun yang berat ini di dalam dada, ternyata sayang dan sayang. Jangankan harta, rumah pun bisa dijual. Jangankan rumah, pamajikan pun minta cerai. Jangankan dengan keadaan capek, keimanan pun, akidah pun akan dijual ke Cipeu. Digadekeun umurna aya keneh waktuna sesade, lompatlah ka Gunung Kawi, lompatlah ka Gunung Bentang, lompatlah ka Gunung Karang, rek naon, rek neangan kasenangan supaya menang duit. Kalau sudah dapat duit terus ku Allah diantap, dibiarkan. Cara ayat itu tadi, terus malah mengikuti manusia dengan dorongan hawa nafsu. Muncul lagi di situ, umurnya sebentar lagi, umur 40 kira-kira. Ayeuna nyampe umurnya tinggal 60, tinggal berapa? 20 tahun lagi. 20 tahun lagi sekarang digadekeun untuk mengabdi dina masalah harta. 10 tahun deui, 10 tahun deui dipake ke di alam gelap. Geus tidinya kakarang disiksa.
geus disiksa teu bisa balik nunggu kiamat. Di alam mana itu? Di alam barzah ngaranna, alam dinding secara syariat, menunggu kiamat di alam barzah. Di alam kiamat menunggu kiamat, menunggu kehancuran-hancuran. Ternyata dunianya belum hancur-hancur sampai sekarang, terus we cicing di kuburan lila-lila. Padahal kiamatna badana geus dieuweuhkeun, geus dihancurkeun. Langgeng abadi nyata kan, bukti kan, Masya Allah. Bila mana manusia belum bisa kembali kepada Allah, selalu membohongi karena dirinya sendiri. Karena ilmu ini bukan untuk diperdebatkan, tapi ilmu ini untuk dihayati. Nah, disinilah kaget ternyata, ya Allah. Nah, di sini manusia akan sakit ketika kedatangan kiamat. Manakah ditarik kadang-kadang ku gering atanapi sakit, manakah sakitna rek dicokot budak sieun teu kaparaban, atanapi ayeuna pamajikan kumaha engke, pamajikan kitu kieuna harta rek kusaha terus puguh mah hartana kalah diperbut. Itulah sakit nak tinggalkeun dunia. Sekarang jerih payah keluh kesah dari mulai balik sampai datang ajal ngumpulkeun harta, kari-kari ayeuna rek ditinggalkeun saha nu teu sakit. Antes nyarina ya Allah. Ayeuna urang ngabangun ceuk perbasanyeun majlis secara syariat seperti kieu, kari-kari datang ajal lamun urang can bisa balik, aduh rek kusaha diturunkeunna, rek kusaha dituluykeunna piraku kumaru mah. Leheung-leheung budak misalkan ngalaksakeun budak aya anu bisa nuluykeun, coba lamun nuluykeun berarti kumaru sakit di situ. Ayeuna urang berpikir berbeda urang lamun kedatangan ajal, Masya Allah Rabbuna Karim, geus waktuna balik kari-kari budak can werat, budak masih kene leutik, sakit di situ. Masya Allah, eta rek kaluar rek ninggalkeun hawa. Sakit gak? Sakit dong. Gak bakalan tidak sakit. Ayeuna nu ngarasakeun mana sakit eta, Masya Allah, matak nepi ka maot oge banding ku nyeri. Cara jelema ngalaksanakeun urang jelema miskin diledek ku kamiskinanana, nyeri gak? Mana ngarasakeun? Sakit gak? Sakit tahu. Ya Allah Rabbuna Karim, semuanya sedangkan ditinggalkan. Ya Allah, sedangkan lamun urang ngalaksanakeun boga tabungan duit di bank, tabungan duit di bank sekian juta atanapi ratus ribu, kari-kari enarek ditinggalkeun. Matak mungun balik ngalaksanakeun palebah balik naoge ka jenting can bisa balik ka jenting cicing, urang mah diluh deukeut imah duit bisa di kamar teu bisa naon geus kitu. Cuma keur ningalikeun duit teh dipake kitu. Geus dipake kieu. Pake kitu pake terus sakit. Ya Allah. Masih leuheung boga duit teh beureun dipake tahlilan. Warhamna wa'fu'an dipake tahlilan, anu ngirimna palabari anu ngirimna ge tukang paketna ini aing teu nepi ka aing kejang sia we Ustad, beureun ditu ku sia we Ustad dengan ka aing mah teu nepi
Karena ustadznya di dalam hatinya tiada lain karena ini numpah jelema begal karena bakal gede amplop ajak si ustadz yang aing mah mewek sakit di situ. Mata kalau mereka tahlilan neangan ustadz nu nyahun alam bisi nyasar. Cenah Allah mama tahu. Atuh kan di dalam ustaz lagi berdina dirina karena urang geus jadi mama. Karena mama itu pasti ajengan, geus ajengan teh apa yeuh bisa padilah baca-baca rek alus. Jang sia we eta mah, kumaha sia. Ya Allah, Rabbana rugi yakin qad khasirullah tidak kadzabu. Enggak bohongkeun ka Allah, rugi. Ieu teh berbicara teh saha secara hakikat nama kita Al-Qur'an nih. Allah. Ja'athumus sa'ah, datang ke anjeun kiamat kematian. Qalu ngomong eta jelema berkata, ya hasratana, sungguh kami sesat. Ala ma faradna, sungguh kami lalai. Lalai. Kunaon ku hese setting rek ngaji ti ya Allah, lalai. Rugi. Didinya cegat. Sungguh kami rugi. Lalai. Kelalaian. Selama ini hati kita lalai kepada Allah. Selama ini kita ngaji cuma buat jasmani, sholat cuma buat jasmani, di alam muluk dibikin aku Allah. Cuma di dunia mukul, di surga ma'wa, di surga kesenangan, sarwa jeung duit. Mantak senang bila mana manusia getol ngaji, ketika dipuji, alhamdulillah sudah getol ngaji, senang. Disitulah surganya itu ngenaan kana pamaya. Rasa kesenangan akan dirasakan Allah itu tidak merugikan semuanya. Sangat lalai. Wahum yahmiluna awzaruhum ala duhurihim, akan memungkul dosa, akan memikul dosa berat. Waktuna ya Allah Gusti abdi tong ka dimaotkeun berat can siap. Duh gitu kan. Gusti abdi tong ka dimaotkeun can siap, dosa ti mulai balik abdi teh dosa ngomongkeun batu. Dosa ayeuna urang jina, dosa takabur, dosa ria. Gusti toba kadibat itu berat, itu dina punggung ala duhurihim, berat eta rek mati kematian karena mawa reka akhirat, ternyata mawa dina punggung itu dosa-dosa urang anu selama ini kita lakukan. Ternyata Allah na dibohongan, imannya atau hatinya dibohongan, berat bongkok. Dosa kakolot nyata dihampura ka itu kan. Gusti abdi teh pernah nipu, Gusti abdi teh pernah judi, Gusti abdi punya terus itu berat dina punggung ala duhurihim, dina punggung itu namanya Allahu Akbar. Dibuka mah jeung meusina nih.
ayat kaget. Komo lamun Allah geus melihatkan naon, ketika Allah telah melihatkan ciri-ciri nak kedatangan kematian, wah geus lain. Ciri-ciri na kiamat geus mulai keur ka eta jelema karena orang capek dikuncang. Datang iblis, datang syaitan ngarupakeun guru, nu ngarupakeun indung, ngarupakeun itu, ngarupakeun ieu, pasti kaget. Ayeuna komo deui lamun datang di asupan cai geus nolak. Baning ku berat diasupkeun cai ayeuna ngalaksanakeun naon kana tenggorokan tong nincek peribahasa sakelas sasenok karena setiap jalma nu keur sakaratil maut itu sangat haus. Haus kalau secara syariat mah itu hausna air ini. Kalau secara syariat haus ini, kalau secara hakikat haus dengan ilmu, disitulah penyesalan manusia. Manusia akan datang penyesalan hayatun ma'ul hayat, ilmunya, ilmu menuju kepada Allahnya. Kenapa? Dari haus di situ, butuh di situ. Lamun secara jasmani rohani haus. Bukan main haus. Allahu Akbar. Jangankan diminumkan segelas, lamun air salawut dalam hadis mengatakan air salawut bila mana ditumpahkan karena mulut gak bakalan beres, gak bakalan hilang rasa haus. Sekarang kita ilmu ma'ul hayat, air kehidupan menuju ke akhirat. Inilah kita di lautan ilmu hakikat. Haus gak? Kalau gak haus berarti itu contoh. Haus. Yakin, Masya Allah. Butuh ku ilmu itu. Butuh ku ilmu tauhid. Untuk mengahadkan, butuh pertemuan dengan Allah, butuh caranya bagaimana, gak ada di situ. Masya Allah. Bentakdir, oh Allah, masih keneh bingung keneh eta keur dikir mengatakan la ilaha, masih keneh bingung keneh eta jalma keur sakaratil maut, masih keneh bingung. Allahu atau Allahu masih kena bingung di dalam ruhaniana. Anu ngabing mah bener palingnya sok tungtungan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Terus dibimbing gitu. Memang secara syariat ketika manusia meninggal mengucapkan la ilaha, akhirul kalam la ilaha illallah halal jannah. Secara di sisi manusia memang asal surga, tapi kalau di sisi Allah masih membohongi kata, masih kena bingung. Kon Allah Maha Rahman jeung Rahim, Maha Pengampun. Ini lo jarang dibarukan ini, jarang dibuka karena makul rawa belut, makul hayat ilmu syariat sudah terminum, sudah terpakan, sudah melarap di dalam darah. Ketika kedatangan kematian di akhirul kalam la ilaha illallah dakhalal jannah,
Ketika datang kematian, bila mana manusia kedatangan ajal tak berat, la khaufun alaihim walahum yahzanun. Teu berat ninggalkeun imah, teu berat ninggalkeun pamajikan, teu berat ninggalkeun anak, teu berat ninggalkeun tiada lain hanya ku Allah. Pamajikan akan diurus ku Allah, anak akan diurus ku Allah, direjekian ku Allah, diilmuan ku Allah. Naon berat na lamun jalma geus bertauhid, lamun jalma teu lalai ka Allah, gak bakalan berat. Silahkan ya Allah, kalau engkau memerlukan dengan sekarang harus kita pulang, silahkan, terserah. Jika engkau ingin menghancurkan badan ini, silahkan, terserah engkau. Mau diproses seperti apapun, mau dibakar, mau digecet di dalam tanah, terserah engkau ya Allah. Harus bila perlu digecet di dalam kuburan, kalau engkau yang menggecet silahkan. Kalau engkau yang ingin dihancurkan lewat ular yang dalam kuburan, jika engkau kehendak silahkan. Mau dihancurkan atau enggak silahkan, terserah engkau. Karena aku tak bisa apa-apa, tiada lain hanya engkau yang hidup. Itulah akhadnahu. Bisakah kita memasrahkan seperti itu? Kalau kita belum bisa belajar untuk bisa. Kalau kita masih ngantuk, belajar untuk tegak. Karena punggungna berat, jadi lompat kana tuluh. Berat kunaon eta? Berat kuno tadi. Masya Allah. Nah ini, itu nyata. Bukti kah? Bukti. Siga cerita bohong. Padahal yang bohong mana? Yang tidak tahu. Masya Allah ngebohong. Nah, karena ilaya sya'a ma yazirun. Komo lamun wae ngalaksanakeun berpikirna urang arek maut mempersiapkan diri jam naon, jam maut. Ketika ngalaksanakeun tahlilan lagi hadayna kudu nyiapkeun duit, ayeuna mah pokona wasiat. Tah ieu duit bila mana bapak maut ngalaksanakeun ieu jang tahlilan jang meuli mie. Ieu bila mana maut tah ieu jang meuli kapal api. Bila berapa maut tah ieu jang ngaji. Terus digunung-gunung. Allahu Akbar. Gunung-gunung Sarimi, gunung-gunung ke Sarimi kan ya, jangan gelis 7 dus seminggu. Yang bekal mah, padahal bekal maut mah bekal maut mah bekal maut supaya bisa balik. Mana itu dunia bekal maut lain-lain gara-gara baca. Wa mal hayatud dunya illa laibu walah walidharul akhirah. Coba. Dunia itu adalah ibu walahwin. Dunia itu adalah permainan, canda guru. Mata dunia mah asup ti dieu, kalau asup kana pesa keluar deui, besok datang deui keluar deui, besok beurekeun itu asup tina mulut dijieul kana liang eo. Geus eo daam ku jair tina jair daam jairna asup di kana mulut, asup di kana eo deui. Itu permainan bener. Eta mah sirkulas. Ngan teu sadar jelema
dahran caduk sendiri. Dan dipikir-pikir mah dicontohkan deh ke Allah lewat sepak bola. Nu jauh bola dikejar geus deukeut. Permainan heunya urang teu sadar. Berarti Kang judi dong. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijzum min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ayat eta buka geura. Secara syariat ya Allah. Secara syariat wahai jalma-jalma iman percaya kepada Allah. Innamal khamr pastine minuman mabukan wal maisir jeung judai wal ansab jeung barhala wal ajlam jeung ilmu duduk kun rijsun najis min amasli syaitan pekerjaan syaitan. Fajtanibu jauhanlah la'allakum tuflihun jika kau ingin untuk bahagia. Itu buat syariat. Hayati ruhaniyah ya ayyuhalladzina amanu. Hei orang yang percaya kepada Allah atau sudah bertemu dengan Allah, nu iman ke Allah menyatakan innamal khamru pastinya yang kita minum. Kehidupan kita minum. Kalau secara syariat mabuk. Kalau secara di sisi Allah itulah ilmu yang kita kerjakan bukan karena Allah. Kita diamalkan bukan karena Allah. Berarti orangnya minumin. Kusabab sok rajan jalma anu minum masuk mabok jalma anu ngalaksanakeun ibadah kasalian ti Allah mah. Karena sesuatu lamun teu dijabah ku Allah gak dicarekan. Bohong Gusti teh pilih kasih sok sudon omong uni astajib lakum tapi abdi ngadua teu dikabul itu orang sah. Bobogan. Aduh, malu ingat di kayak mah era ieu. Aya teh era. Tong narudutan ngaji keur seru. Kalau 10:30 ngajina jam 1. Ayat ini kita bongkar karena ayat ini dipakai untuk orang yang belum kembali kepada Allah, orang yang tara salat, orang yang suka ayeuna main salat. Bisa ayeuna orang-orang jelema nu sok salat sia teh tong main salat haram. Sia teh tong mau tong judi, biasa tong mabok sia teh haram. Ya. Kurang kadang-kadang sok benci. Kada seperti itu karena lamun teu dibuka berarti orang benci. Kanu mabok sok benci padahal di sisi Allah bagaimana? Karena akulah yang berperan cuma melalui hawa nafsu belis yang kerja. Ternyata manusia yang suka sholat pun juga sadar di situ manusia. Yang selalu melakukan ibadah minum itulah bukan karena Allah, karena sesuatu, bukan karena sesuatu. Ayeuna wiridan karena sesuatu, tahajud karena sesuatu, sedekah karena sesuatu, infak karena sesuatu, ruhaniyah di sisi Allah. Allahu Akbar sarua jeung mabuk.
Ruhaniah akan mentak Allah akan mana Gusti omong abdi teges ngalaksanakeun tahajud. Mana Gusti abdi teh omong sedekah, omong cek Gusti hiji dibayar 10, omong Gusti ngalaksanakeun tahajud rek dibayar, terus ditagih Allah dipajak. Coba sadar manusia. Terus ayeuna ngalaksanakeun ilmuna bukan lillahi ta'ala, ngalaksanakeun wal maisir, ternyata urang oge ngalaksanakeun main. Oh, sadar gak? Allah itu bikin contoh secara syariat mengadakan perjudian, mengadakan permainan lewat iblis karena supaya manusia mengikuti Tuhana iblis. Karena iblis dibiarkan bila mana dalam hati manusia itu menyekutukan aku, kata Allah, maka dibiarkanlah itu manusia. Bila mana manusia yang selama ini telah mengikuti, maka orang itu kan ngejas tukang judai. Padahal di sisi Allah bagaimana manusia yang itu selalu mempermainkan harta di dalam hatinya, bila mana manusianya belum sadar, dipasang, dijual, dikit-dikit ruhaniah. Ini riba ruhaniah kalau secara syariat sudah benar. Sudah benar kalau di sisi Allah. Kalau di sisi Allah bagaimana? Urang masang itu dagang kadang oke mata gampang ngomong dagang tapi gampang nyuri. Permainan. Bila mana manusia ruhani anak belum sadar, ya itulah manusia mengikuti permainan. Tapi bila mana manusia sudah sadar, sirul asrar, aktif dong. Padahal kita mencari rezeki, mata kita aduh masya Allah, pahit ini ngaji nih, pahit ini ngaji banget, pahit lagi ya. Supaya kembali ke Allah. Ribu ya ke rumah bareuh nu anyar keneh komo nu ngaji geus didagorna nu dih aduh. Ke rumah ke karak cek berhumapur karak arek cager didagor deui ke linu ya linu. Terus ayeuna naon deui wal maisir wal ansab. Apa itu ansab? Berhala. Apa itu berhala? Berhala kalau di sisi manusia itu nyembah kepada selain Allah, patung-patung itu, batu besar itu, pohon caringin itu, atau patung-patung yang lainnya karena dia bikin kaya. Kalau secara hakikat sadar gak manusia nyembah karena dirinya sendiri, mata di dalam hatinya aku yang melakukan, aku yang pintar, itulah sesembahan. Aku yang melakukan, aku yang makan. Padahal aku nu ngalakukan kok dimakan. Sama enggak sama orang syariat? Kita mah di sisi Allah, orang lain mah di sisi manusia. Wallahu alam, kalau di sisi Allah bisa, mungkin bisa enggak. Kalau kita di sisi manusia enggak melakukan menyembah, tapi di sisi Allah menyembah diri sendiri. Baiknya. Astagfirullahaladzim. Dosa.
Arti urang rek benci kumaha? Urang kabatur benci itu karena mata pantes lamun ruhaniana belum terbuka mah gak bakalan tidak benci. Pasti benci kalau gitu teh. Tapi bila mana manusia rohani udah kembali ke Allah, kita ajarai yuk. Karena ini di sisi manusia salah, di sisi Allah apalagi. Yuk kita ajak rai, bukan diceceleh dan dicocok ditelah. Kalau orang bisa kembali kepada Allah, bimbing secara syariat dan secara tarikah supaya menuju ke Gusti. Ketika manusia ada yang melaksanakan ijazah berarti pengen kepada Allah, harus kita bimbing. Tidak lain hanya Allah yang mampu. DM itu tidak mampu, gak bakalan mampu DM itu ngebimbing. Yang mampu ngebimbing itu hanya Gusti Allah. Silahkan ke Allah, silahkan. Wal ajalam. Terus ayana mbah. Kalau secara syariat berarti lompat ke dukun. Kalau secara syariat berarti lompat ke keris. Kalau secara syariat pasti lompat ke sesuatu. Kalau di sisi Allah itu bintang aja, tersadar ruhania orang bersandar karena sesuatu. Karena keris bisa memperkaya diri, karena bersandar ke makhluk salian di Allah. Itu ilmu bintang-bintang. Kalau di sisi apa itu? Kalau secara syariat karena Mbah Dukun bisa, karena Mama itu bisa itu, bersandar rohani. Ayat di dalam surat Al-Ankabut, innaka latahdi man ahbabta. Jangankan dukun, jangankan pakai Kangjeng Rasul pun tidak bisa sama. Tidak bisa mendapatkan sama tanpa Allah. Cuman bisa menolong dengan sama itu dikehendaki. Kul innama ana basyarum mislukum. Ceritakan Muhammad, innama ana, saya aku basyarum, seperti manusia, seperti engkau. Sesungguhnya ayat innaka latahdi tidak akan bisa memberikan petunjuk. Sanajan terdekat istri, anak, komo di luar tuh bisa. Kejemayasya. Manusia yang dikeresakan ku Gusti